para sepuh tokoh masyarakat Pak RW oge para RT sadayana ibu-ibu ahli majelis taklim. Jadi ayat cerita simkuring beres ibadah haji di Mekah di Madinah beres ibadah haji beretas arba'in bade ka Mekah papanggih jeung naon teh ngaranna teh askar ya anjib pangna ditanya teh punten aya sugan teh di Mekah teh jarangkung kabeh jelema teh ibu aya nu leutik di Mekah oge dah ngan pedah leutik-leutik oge janggotan loba simkuring penasaran ngobrol aja nunjuk ke simkuring mineun teh di mana Indonesia geuning towil cenah ti Indonesia nu jangkung aya emangna di Indonesia penek kabeh cenah cek simkuring antum anak Arabia geuning penek cenah cek mainna teh emang di Mekah jangkung kabeh ngobrol lah ibu saya di situ cek simkuring cek anjeunna di mana di Indonesia na belah mana Bandung jeung om Bandung ai begitu disebut Bandung teh naon mah nama puncak cenah apal puncak cenah puncak Bogor ibu apa kira kue orang Arab apaleun urang ditu ai cek simkuring nah geuning apal puncak apan puncak teh cek manehanana teh dan jeuna apal Indonesia teh puncak we eta teh separuh surga nah cek simkuring bet separuh surga apan sifat-sifat surga aya di dinya naon udara natiis betul terus tanamanana hararejo Pak walungan leutik dihandap tajri mintah tial anhar cai harerang mengalir ceuk manehanana simkuring mah can nepi ka dinya pikiran kan analisa urang Arab nepi ka dinya jeung aya nu kaopat ceuk anjeunna naon imro'ah kulluha jamilah eta awewe di dinya garelis kabeh ceuk manehanana nah eta teh pan cirina surga sok ustad lamun ngadongeng dina keur ceramah aya di surga nu sok loba didongengkeun naonna heuh sarua jeung di Cipanas eta teh simkuring sampai berbicara artinya sebagian kenikmatan Allah di Indonesia geus dititipkeun sampai orang memandang negeri ini sebagai negeri yang subur, negeri yang makmur, negeri yang punya harapan besar. Pan jauh jeung Arab mah ibu teu aya lembur di Mekah anu siga puncak eueuh teu aya cai di tengah kota di Mekah ngalir herang siga kitu teu aya matak cek anjeunna mah lamun hirup di Indonesia mah naon deui iwal teh bersyukur sebab ciri-ciri jeung sifat-sifat surga geus dititipkeun maka cek anjeunna your country nisful jannah kota ente mah negara ente mah geus saparua surga. Jadi kudu apal urang ngeunah di dieu teh kudu ulin ka lembur anu leuwih tandus di batan ieu. Termasuk ternyata ibu berbicara masalah agama di Mekah simkuring nepikeun ka abus ka lembur-lembur hayang manggihan majelis taklim jiga kieu hampir teu manggih. Aya teh di salah satu masjid kecil di Ajiziyah simkuring hilapna mina. Jadi saya ketika belanja kitab kemudian mampir ngiring salat maghrib ngarariung teh siga kieu anu dibacana teh barjanji kumaraneh jeung barjanjian ada aya di dieu ge gitulah kira-kira nungguan isya mun ceuk urang mah kan ini salah satu cara bentuk kecintaan cuma cek simkuring seberapa banyak kebiasaan orang di sini berkumpul seperti ini kalau di Indonesia mah sebelum disebutnya ini majelis taklim cek anjeunna teu seueur kecuali kami-kami ini. Alhamdulillah pan di urang majelis taklim teh sumbur ibu bertumbuh di mana-mana di mana masjid dibangun rek leutik rek gede tumbuh di situ majelis taklimnya tinggal kita berpikir bagaimana para asatidnya para ulamanya para guru-gurunya meningkatkan kualitas berpikir kualitas ilmunya supaya dari waktu ke waktu jemaah itu ada perkembangannya. Sebab apa? Da masjid teh tiba heula oge diciptakeun teh lain ngan ukur-ukur mahdoh wungkul. Da aya hadirna masjid teh pan anu lebih penting mah ibadah guer mahdoh. Ibu ayeuna pelantikan pan 3 tahun sakali kitu ge mun keur aya waktu hadir ka dieu. Diondang, itu diondang pada daerah rek datang teh. Ya. Komo teu ngarasa diondang bari loba alasan teu datang pan sigana teh papanggih teh jeung pelantikan tahun 3 tahun ka hareup deui we teh. Mun aya umur dan ayeuna pan keur diuji urang teh ibu di masjid teh wabah teh nya
Pan baheula mah ka masjid teh pagelis-gelis aya mah buni-buni eta. Nya kandal-kandal masker. Teuing jadi ngadadak curiga we ka babaturan sabelah teh si bisi mawa wabah si eta. Padahal tiba heula ge jeung si eta teh pagabrug-gabrug mun papanggih teh padahal pakieu-kieu. Teuing kumaha saha anu nyeunah kitu. Jadi dan memang tong aneh ibu di Indonesia mah latah biasa seperti itu. Sehingga lamun ayeuna urang nepikeun ka tadi rek dipoto ge pan masker poho muka teh. Apa rada percuma hari dipoto masker dipake mah teh kaciringan kaciri teh maskerna wungkul. Henteu salah ibu nganggo masker dengan ulah lila teuing da sabab bisa berkurang oksigen ke otak tuh. Kalau sudah di rumah sudah santai ibu buka saja. Ulah ieu mah aya ibu di salah sawios keluarga eta mah sakulawarga di masker kabeh atuh peuting bengek kabeh. Cek sim kuring nya wajar we teu maot ge alus naon sabab atuh masker eureunnan sakebeung mah. Jadi ulah berlebihan teuing menyikapi dunia teh da wabahna ge teu kaciri ibu. Ngan ku sabab teu kaciri kudu make otak nu cerdas ari ilmu katawis henteu. Mulia mana eta corona jeung ilmu? Ilmuwan atuh tong make emosi. Ilmuwan atuh tong make ukur pipiluan da di ilmuwan mah eleh teu aya deui derajat tertinggi di atas segala-galanya kecuali ilmunya elehna wabah tiba heula emang kakarek ayeuna aya wabah teh tong mah tiba heula da Rasulullah ge leuwih cerdas agama boga sikap Islam boga cara nah urang bet jadi korban pangheula-heulaan aku isu ieu da sabenerna mah gede kene isuna daripada wabahna mah leres teh Bu aya di dia nu positif gara-gara lockdown loba we nu positif hamil mah meureun apa neta leuwih sadis batan corona diri pikir-pikir mah teh barahar 8 bulan turun-turun hah tak coba teh itu fungsi masjid teh ieu pangarsa bagaimana membuka cara berpikir bukan menerima hasil pikiran kan itu hasil pikiran itu kipatut teh pikiran saha pikiran jalma nu ngahoyong one word one chip hoyong dunia dinggil gambarnya padahal Allah punya sistem Allah teh gaduh aplikasi nu disebut naon Al-Qur'an eta teh digitalisme sistem nu leuwih canggih tibatan HP tah urang teh fungsi di zaman kiwari teh eta masjid teh ai mengembangkan mahdoh alhamdulillah di urang mah geus tararaat memeh adan ngagorowok ke pan masjid mah geus pinu teh nya ku angin atuh matak sim kuring kamari radah marmir pan aya aturan eta teh adaptasi kebiasaan baru menang cara masjid dibuka tapi kudu 30% anu hadir ai sim kuring teh tara narima kitu cik 30% teh ti beulah mana ngambilna teh tina data jumlah penduduk atanapi 30% dari jemaah yang aktif nya ayeuna mah kantor naros we ka pahajalan ka ayah imam ieu cik anu hadir unggal poe ka masjid ieu aya 30% tina jumlah penduduk mah berarti 25 tahun keberadaan masjid perlu dievaluasi. Kalau hanya sekitar 15% saja yang hadir dari total penduduk sementara masjid geus ngajugrug 25 tahun itu naraon gawe teh hirup Allah karim duka ku si ibuna meureun dikaregepan wae maksud saya bukan apa-apa da ieu teh fungsi dakwah ngantara gogorowo karena masjid mah ada bangunan mati ngaranna ge imah ibu alus jeung bututna teh kumaha pemilik kan gitu ibu punya rumah tuh kasep jeung henteuna eta buntan kumaha nu gaduhna manehna mah tong boro-boro dicet dicor diamrukeun ge tara masalah situ ngan meureun anu gaduh rasa nu pemilikna era atuh lamun imah butut wae geus dibeuli 30 tahun mah nya teu dibangun-bangun wae
Naon gawe 30 tahun nyicilan hungkul, mah nyaho kudu nyicilan hungkul teu diome. Berarti kan hirup teu naik eta mah kitu. Evaluasi teh. Jadi para suku sadayana, kita ingin mengembalikan fungsi masjid itu kepada aplikasi Al-Quran. Jadi kalau saja orang sekarang berbicara tentang rekam digital, Pak, rekam digital Allah atas Muhammad Rasulullah itu ya Al-Quran itu. Jadi kalau misalnya Bapak pengen tahu, Pansaur Siti Aisyah, kalau kamu ingin tahu tentang Muhammad, karena khuluquhul Quran, dah buka saja Al-Quran. Itu arsip tuh, itu dokumen digitalnya Allah untuk Muhammad Rasulullah SAW. Bahkan dokumen digital sejak zaman Nabi Adam sampai Nabi Muhammad akhir kelak. Sehingga sampai kita saat ini hidup di zaman siapa sekarang? Ada teh ibu, ulah sok kajebak deui ku kalimat, urang hirup enak di zaman saha? Zaman Muhammad atau napi lain zaman Muhammad? Mata sok aya nu istilah urang balik deui ka sunnah ala Rasulullah, emang hirup urang ayeuna ala saha? Sing horeng ukuran sunnah jeung lain teh baju urang mah make gamis. Eta teh jiga Rasul ceunah. Make janggot boga, henteu mantok. Sim kuring nepi ka dieu teu boga daeuh. Aya saeutik era. Jadi yang disebut kembali ke sunnah itu ya Al-Quran dan As-Sunnah itu aplikasi dokumen digitalnya dibuka ulang, itu maksudnya. Da urang teh hirup di zaman siapa? Zaman Rasulullah. Tong nyebut hirup di zaman lain di zaman Rasulullah. Urang mah disebut zaman Rasul teh baheula keur hirupna. Itu mah di masa kehidupan Rasul. Emang nanti sampai kiamat rek ganti nabi deui gitu. Berarti jangan terjebak. Kita ini sekarang hidup di eranya syariat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi jangan lagi termakan kata-kata sehingga kita tersibukkan dengan sesuatu yang tidak harus dikerjakan. Mohon maaf ibu, kita kemarin sama-sama memakmurkan makmur saantero jagat eta. Sim kuring marada prihatin ketika wabah menguji dunia. Asa era ku Allah, naon sabab hasil dikir, hasil wirid, hasil sholat berjamaah, hasil maca Quran, asa teu ngaruh ibu eleh ku corona. Itu aja yang saya mah hampir-hampir setiap waktu teh unggal poe teuing mangan sok keur kapikir ceus kecelak we soca ya Allah. Dan nu leuwih bageur ti abdi teh loba para ulama, para kiai, para ustad. Anu mere maweh dermawan teh leuwih loba tibatan abdi nu beunghar anu laloba harta. Anu cendikiawan, palalinter, profesor, doktor, bahkan loba-loba para ahli di dunia TKBG, ahli ibadah, ahli sujud ka anjeun. Nah ting nepikeun ka aleleh eta ku isu wabah nu teu kaciri kumaha ya Allah. Sementara ku gaibna Allah abi teu pernah keung, tapi ku gaibna corona eueuh jelema nu teu nyumput, Pak. Kan itu yang harus jadi pikiran. Sok ibu ai uninga gaibna Allah geus diiraha. Bapak, pan geus tibaheula lain ti mimiti apal Islam bahwa Allah teh maha gaib. Allah gaduh naon ancamanna lamun teu ka surga dikamanakeun. Neraka teh apaan sadis bejana mah. Sakali ngaleueut eta lamun caina nu di neraka dileut tong nepikeun ka asup kana peujit nepi ka dugi kana mulut we. Pan ieu teh geus luluh lantak jeung daging-dagingna beak bakat tingku panas. Eta diancam ku unggal ustad anu datang ka masjid ngajelaskeun eta hare we eta urang. Betul. Tapi ibu baca medsos tentang virus corona, nyarumput eta kabeh. Cik pertanyaan pribadi rek nanya ka ibu, pernah tepan jeung si corona? Entong tepan wawuh we heula tuh. Apal ibu kunaon sieun ku preman pedah apal mun katempop teu pikaresepeun kitu liin. Kunaon ibu sieun ku begal sabab si eta mah jahat teu kau ningali jelema komo leumpeuy dipaehan. Ieu mah ku si corona teh kaciri eta dadak. Ya maksud saya bukan meremehkan wabah loh, enggak. Tapi cara berpikir rasional kita jangan mati gitu loh. Pelajari heula ku bapak jeung ibu. Tik
hari corona, makhluk hidup apa mati? Hidup apa mati? Gue geleberan gitu siga manuk gitu, siga rametuk gitu. Lari dulu ke definisi. Ternyata Ibu, yang namanya COVID virus itu makhluk mati. Bukan bakteri, bakteri hidup. Ini virus. Ibu uninga virus komputer? Pernah ngadenge lah. Itu makhluk apa program? Hidup mati. Siga gitu. Maka ketika satu komputer sudah terpapar virusnya, walaupun didekatkan dengan virus komputer yang masih bersih, tidak akan terpapar begitu saja. Kecuali ada konektivitas. Wilujeng selamat ke pengurus DKM Al-Muhajirin yang baru. Semoga mampu mengemban amanah lillahi ta'ala dan mampu menumbuh kembangkan produktivitas masjid, lebih bisa dirasakan di dunia ini dan mampu menghantarkan keselamatan kita ke akhirat kelak insyaallah. Sakitu para sepuh sedena, mudah-mudahan bermanfaat. Sekali lagi urang ngadua ke Allah, mudah-mudahan ketenangan hati Allah berikan lagi. Kemudahan ekonomi Allah bukakan lagi. Kecerdasan pikiran Allah bukakan lagi. Dan hari esok tentu mudah-mudahan Islam di posisinya lagi ya'lu wala yu'la alaih, tertinggi dan tidak ada yang mampu menyaingi ketinggian posisi agama ini. Itu saja, mudah-mudahan bermanfaat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.